Quran Bismillahirohmanirohim walau ayana jeung lamunmah nangtu kensimalik kodron kana hiji ukuran parohana tuluy ngagade kensiplan bidu nihhi kalawan kurang tina kodron jazaktahmunang itu rohnu Wal rujuaje hente mennaangabaliken deil lilmalikieta tetap piken si Malik bagda qbil murtahinidinasaabada ngobana si murtahin alAyaata kana itu barang injemanana. palatalipa maka lamunruksak itu barang fi dirohini dina lengena anu ngagadeken. wartawanmina tahka temuhan itu sirohin lian Nahhu karena saya sunna itu rohhinte musta irun eta mustair mustangir te anuin jem al’ana dina waktu ayeuna. Iti pakon kalawan sepakatna para ulama. Aw fiyadil murtahini attawa dina lengen naanu narimade. paladomana maka nte aya ka temuhan eta tetap alaihimak kairohin je murtahin. Izil murtahhinu karena Arisi murtahin eta aminun anu di amanatan walam Yaaskut sarang te gugur naon alhakuha anti Matir rohhinitina pertanggung jawabanana sirohin atau wazimahte kabeberaratnya naam bener itu itu don Quran Ta in rohhana lamun mah ngagadeken sirohin pasidan kana anu pasi dominak tah nanggung sirohinbitalimi kana kalawan masrah keun alamaman netepan kana perkara, kola anu ges ngucap hu kana itu emas saha goirwahidin lianti anu sahiji berarti lobaannya. yubau jeung dijual naon almuaru barang anu diinjemna bimrojaati Malikihi kalawan ngabalikan anu ngamilikan nana itu samar Muar samar atau muanya indah hulu lidayidina nalika manjing waktu mayna itu hutang. Sumayar jiu tuluy ngabaliken saha al aliku si Malik ala rohinikasiirohin bisa mnihi kalawan hargaa itu muar allazi anu bia anu gees dijual itu muar bihi kalawan itu tan. yasihun tesah itu akad gade bisatimakalawan nyeratatkan nana perkaraia Duru anu ngamadadaratkan itu emmaarrohina kasihirohin awil murtahhina atau kasih murtahin sepertiken kumaha ka Allahyuuba seperti keny hente menang dijual Ail marhunu tegesna barang anu digadeken naana indal mahillikdina nalikaang alunasan hutang Ayu waktuhululi dayi tegesna dina waktu ngalusan nana hutang A ila biakksaro atawa kajjeba kalawan anu lewih loba. minsamanil misli tinimang harga pantarna. Wakasarti manfaatihi sarang seperti syarat ke kema manfaatan nana itu marhun. Ail marhuni tegesna barang anu digare ke nana. al murtahhina piken si murtahin Kaya Suruto sepertiken yang nyaratatkan itu dua anak sa dua anak teh Rohin murtahin an zawaida karena yen saya Sunna tongmak y an zawaida karena saya Sunna pirang-pirang anu ngalewihan alhadisata anu anyar-anyaran Kaam roti sajari seperti buah dan Buahna tatangkalan marhuatun eta anu digadeken payabdulu tah batal naonarrah nugadenak visu rotisalasi dina pirang-pirang gambaran iyo anu tilu.